Brad, jadinya apa tuh kasus oplosan nu anyar, Brad? Anu Pertamina teh pan eta mah anjir geus beunang ku KPK geus beres. Lain, Brad. Ieu mah anyar deui. Tapi heueuh KPK tuh bisa ngungkap jigana ieu mah euy kasus rada hese kaungkapna jigana mah. Iraha ieu teh kasus nu iraha itu. Kamari ti sabuat tas lebaran. Kasus nu mana? Eta nu kasus oplosan kongguan jeung ranginang teh. Kalengkong kuan dia bosan ranginang gitu maksudnya. Pan eta ge sarua oplosan. Pan inung silaing si teh nu ngoplos lagi. Inung silaing serahkeun ka itu ka KPK. Ya omong si Kosim ieu nya. Hah, aya wae ieu anjir. Bobok ranginang ya. Brad, kosi milu transfer geura euy ka didinya. Transfer ti sadeui maneh? Pamajikan atuh nu di Arab teh ya. Pan minggu kamari geus kos. Pan sabulan sakali lain si teh gajihanna ge. Kamari mah pamajikan nu kadua, ayeuna mah pamajikan anu katilu transfer ka Kosim. Nying nih pohara ieu si Kosim ampun teuing geus 3 pamajikan maneh. Heeh. Astagfirullahaladzim. Tah guys kieu jas bisi aya anu acan nyaho nya guys nya. Ieu najan babangeutana jiga manuk dudut oge anjir pamajikanna mah 3. Kosim dikasaudikeun kabeh. Hareudang nya. Atuh Kosim gitulah. Banget anjir. Brad. Nying Seungitnya. seungit naon bebal. Bawa lak-lakan naga si teh. Nganagana ngesahakan peuting, sia ngahakan peuting di mana, Bal? Keur teu usum kieu. Da apaleun. Kosim tas dahar Brad di warteg jeung anu dihareup. Aya peuting di dinya. Atuh murah meriah di warteg eta mah Brad. Dahar jeung peuting ogenan. Komplit Baraha? 10.000 anjir. Dar jeung peuting hungkul meureun. Ente Brad, segala aya lauk aya nog aya peuting, sambal. Aslina kos? Aslina. Aing can pernah dahar ka dinya, aing teu nyaho, aing nyaho murah mah aing dahar di dinya euy. Ya, mata kebilu jeung Kosim. Dahar di warteg eta mah komplit. Laukna nya lauk teri ngan Brad. Endogna endog puyuh teh ningan. Peuteuna peuting selong. Nikmat. Murah meriah. Nying, terina kan hijinya. Heeh. Ya omongkeun anjing si Kosim ieu siga nu heueuh we ngomong nama. Nya heueuh atuh cebaneun atuh pasti anjir. Enog-nog puyuh hiji di enog lagi. Hiji. Ya wae anjir. Ngosok kuntu atuh si teh dateng ngeunaheun ngobrol anjir bau careham naga mah. Didinya mah. Hoream Brad ari gosok gigi teh Kosim masuk ngabudah. Kumalamun Kosim maot. Serempak deui wae ieu anjing si Kosim ampun teuing. Please kos. Ya. Pan sia teh gosok gigi mah kitu konsepna sia teh. Da make odol ngabudah so teh anjing lain beureu. Lain beureu supa kehead. Ngabudah oge. Ya wae si Kosim ampun teuing. Aya wae ieu anjir ieu. Malaning. Kosim mah Brad poe ayeuna kararunduh teh hawana Mani cek aing geus teh meh segar. Ya guys nya yang tetunuh mah. Kosimnya mandi tadi anggar we tunduh. Naon nu geus begadang maneh. Eta Brad Kosim teh peuting sare teh kaganggu aslina kakar gereup. Ganggu kunaon? Pan eta Brad peuting teh nya aya suara mencurigakan anjir dina hanapeun kolong meja. Terus naon? Ku Kosim teh diintip lalaunan. Ai prek teh anjir. Sireum keur push up. Olahraga malam meureun. Gandeng Kosim rek sare. Teu hayang ngomong anjing. Pikir rempag sirana si ieu. Wajahna ku aing mun dilalap-lalap ya di walungan ieu.
anjing parah. Sireum tina push up. Memang sireum mah kitu ngarayap na si tekos. Ngarayap sireum mah. Di mana sireum nangtung atuh anjing? Lain push up. Jeung bari oge sireum moal ganeng. Kitu. Ya mongeun anjir. Palingnya si RT keur lekoi nu hahehoh mah. Aya wae si Kosim ieu. Aya wae ieu ya anjir ya. Anjing cau-cau. Pas ayo mana isuk-isuk sok ke mana? Aya we berarti imah tara ka mana Kosim masih pokoe ge sare. Ya, montong loba teuing sare setek kos eta teh teu alus. Bisi buruk tapanon anjir. Pan berat sagedeung teh puasa, Kosim teh keur latihan. Latihan naon? Latihan sare? Heeh. Oh, hubunganna sare jeung puasa kos. Ai maneh anjir. Ya Ya. aku sapopoe rek sarenya puasa. Ya berat dengan kedala Kosim. Pan aya kateranganana sare na jalma puasa teh ibadah. Ya laguna aya deui nya. Ramadan tibra tibra Bab. Tiba lain tibra. Cilepeung aya sih ya. salahnya Kosim. Kita teh salah anjir. Teu. Kan Cilepeung, lain mah. Aya wae ieu. Bisa wae ieu ya anjir. Kolak canil ya. Tujuh tujuh opat, 775, 77 genep, 778, 778, 800. 80 hiji, 802, 803, 804. Kelabi. Kering itu genteng. Bisi salah orang bisi poho. 804, 805. Gila atuh. Astagfirullahaladzim. Rek naon? Buku bibi bisulan enak bujur nih nyeris ya. Ya aing bisulahan. Ya, Bi. Penyakit bisul teh harita oge keur zaman Firaun geus dianggap punah penyakit bisul teh. Iya bibi bisulan ya. Oh. Nita usum anjir penyakit bisul ieu. Terus kumaha? Hah? Nyenaon obatna mun bisulan. Gampang obat bisulan mah ya. Boga minyak letik di imah. Aya. Tah. Lamun aya minyak letik olesan eta bisul. Seuna rata olesan. Lamun geus rata purulukan make parud kalapa. Sok. Oh, gitunya. Bisul mah. Cager diamun gitu. Moal. Ngan alus juga kelepon meureunnan. Bener pisan ngabejaan teh da. Lamun teu purulukan make wijen Bi. Meh jiga one. Kebayang aja bisul jiga one. Nah, teh bener rek balik lah. Anjing Nyeri. balik no bisul anjing ngerakun. Bisul. Tuh nya anjing. Aing mah poho. Sabaraha 800 sabaraha bieu. Dora KTBB aing ya mah. Nya kalanya serikeun.